Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi mitra kaum dangu sadayana, para pemirsa YouTube, alhamdulillah dina danget ayeuna urang sadayana tiasa patepang dangu deui dina acara carita Tatar Sunda sareng simkuring Mang Aa. Urang neraskeun hanca dongeng anu katunda dina judul dongeng Neng Jejeh karangan Ibu ETS anu disarungsum ku almarhum Bapak Ka Sukarna ti Bandung. Sakumaha biasa ieu carita Tatar Sunda didugikeun ku channel anu dipikameumeut ku urang sadayana. Kumargi sakitu ka para wargi mitra kaum dangu sadayana anu teu acan subscribe-na, anu teu acan ngintun jempolna atana pingin tun komentarna, mangga diantos dina channel anu parantos disayogikeun. Para wargi mitra kaum dangu sadayana dina dinten ieu dongeng teh lebet kana bagian anu ka 18. Sakumaha anu kauninga dina bagian anu ka 18 dinten kamari hanca urang teh dugi ka medar kaayaan Neng Jejeh teh nya anu harita tunggara ngontrak bumi teh anta harita nuju kaayaan wengi teh nya kusabab Neng Jejeh teh keur tunggara harita ngontrak tah nuju dilayanan ku tukang warung teh kusabab teu aya di bumina para roek teh jeung teu aya samaknya. Teh kumaha lajengnna ieu carita mangga urang sami-sami wae bandungan ku sadayana. Pamugi ieu dongeng janten landong pangbeberah kana manah kanggo urang sadayana oge tiasa janten hiburan kanggo urang sadayana. Mangga wilujeng ngadangukeun. Harita teh tukang warung henteu lila manehna kaluar deui bari mikir jero hate. Bet asa kacida teuing nulung teh dikagok-kagok ditungtut siga nu lebar. Atuh bakating kuatir gidig manehna teh ka warung terus nyokot samak nu harita diamparkeun di imah manehanana. Sarta terus nyokot anggel harita keneh digulung ku samak nu bieu teh. Ari enggeus ngagulung samak manehna kaluar deui terus ngajugjug Neng Jejeh dina waktu leumpangna teh ku Neng Jejeh kadengieun sorak kelomna disada putra kotrek ngadeuketan atuh Neng Jejeh teu heran geus tangtu tukang warung nyamperkeun deui ka manehna. Sangkaan Neng Jejeh harita henteu nyalahan teu kungsi lila deui kolotrak mukakeun panto. Tukang warung teh asup sarata pok manehna ngomong siga nu karunyaeun kieu pok-pokanana teh sorakna ge dumareuda. Keun nyai wayahna bae atuh da hirup mah henteu angger. Maklum urang mah manusa. Aya dina jero alam nu sifatna teh papasangan nyai. Aya beurang, aya peuting, aya senang, jeung aya susah kapan. Eta teh bagian urang, nu matak urang teh sing sabar. Lamun keur aya kasusah malah kudu gede hate sabab susah teh bakal senang. Tah ieu samak jeung anggel lumayan keur tilam awak ulah katirisan teuing. Pepeurieun bangku mah eueuh heun enjing urang meser. Ayeuna mah wayahna bae lumayan saaya-aya. Ceuk tukang warung baribar ngamparkeun samakna. Geus kitu mah leos bae manehna teh kaluar deui reket pantona teh dipeundeutkeun. Saenggeus tukang warung eueuh kakara Neng Jejeh cengkat golehe deui ngagoler dina samak anu geus diamparkeun segruk ceurik ngadingdiut nalangsa meureun. Nalangsa kadieunnakeun rusras inget ka imah jeung inget ka indung bapa atuh anggel ge mani cipruk karagragan ku Cimata.
Parawargi mitra kaum dangu sadayana cag urang tunda heula kaayaan Neng JJ. Ayeuna urang malikan deui ka tukang nyaritakeun kulawargana Neng JJ khususna ibuna Neng JJ. Abong hujan geus usumna langit teh ngan cedeum bae. Saban poe teh haleungheum ngahalangan panon poe nu ti isuk henteu tembong. Da puguh langit teh mendung ngagayot ku pihujaneun matak bingung anu buburuh tukang minatu camerut tukang sirop jala motrot ngan tukang cikopi maseuri. Kitu deui Ibu Esi harita di Purwakarta. Tadi nama rek sakedeung ka adina moal lila tapi lantaran teu nyampak bibi Neng JJ keur angkat. Miosna teh ka Karawang katurug-turug ngawengi. Ari anu aya di bumi ngan ukur babuna bae atuh ibu Neng JJ teh kapaksa anjeunna teh kulem. Harita teh beurang pisan malah geus nyedek ka sore. Adina can datang bae atuh Ibu Esih teh gelisah. Sabab jangjina tadi mamanehna rek pulang poe. Tapi geus mondok sapeuting masih keneh acan beres. Atuh manehna kapaksa rek nunggu bae adina kagok indit ceuk hatena najan mondok deui oge. Teu salah tina sangkaan bada magrib saderekna kakara ka tembong datang atuh Ibu Esih teh bungaheun. Malah harita teh mapagkeun itu ieu sami sono wireh lami teu patepang. Ari harita geus nyampak siga anu ngadagoan. Haturan ce atau selami cek Bu Wiwi bari gancang munjungan ka saderekna. Atos ayi malah sayak tos nama kamari dongkap ka dieu teh. Mung kasampak ayi teu aya di bumi. Tuju angkat ka Karawang. Jawab Ibu Neng JJ harita bari nungtun ka saderekna. Atuh henteu matak heran harita maniga lecok geus poho dikacape. Lantaran bakat kusono bubuhan jeung dulur teh katurug-turug tempatna anu saurang di Bandung nu saurang di Purwakarta. Pantes rek jarang tepung ge da meureun pada sararibuk pada gaduh kawajiban. Sanggeus seueuh sareta salse derak-dak Ibu Esih teh ngamimitian nyarita. Nyaleserna mah bisa pisan lantaran bisi kasinggung. Sabab bisi jadi cekcok lantaran Ibu Wiwi teh lain adina Bu Esih tapi saderek rakana. Jadi meureun Ibu Esih ka Ibu Wiwi teh pernahna disebutna adi beuteung. Ayi cek Bu Esih ngamimitian nyarita. Badi neuteup ka saderekna pok manehna neruskeun omonganana. Ayi pangaceuk dongkap ka dieu teh kahiji mah hoyong tepang margi urang atos lami teu patepung sareng dulur. Tangtu bae ceuceuk teh sono nya kitu deui ayi oge. Urang sami pada kangen bubuhan sareng saderek. Tah sareng sajabi ti eta ceuceuk teh bade tumaros ayi dina perkawis pun anak. Nah haleres ka dieuna teh manehna teh sareng pameget malah cenah mondok moek. Da ngakukeunna teh jeung salaki nu lamina teh 3 wengi cenah nganjang ka salira ayi. Tah eta mugi wartosan kanggo kapentingan ceuceuk. Ngadengikeun beja kitu Bu Wiwi mani ngagebeg rei beungeut narada beureum meureun bakat tingku keuheul. Pok anjeunna teh ngajawab. Eta leres ceuceuk atos nikahkeun tuang putra teu acan. Nu mawi teu acan ayi. Mung ceuk anu ngawartosan ka ceuceuk jejeh teh ka dieu na ngakukeun sareng salakina. Ngan dina waktosna nikah teu ngawartosan nu mawi harita teh bade
sasadu kitu cek nu wartosan ka cece teh atuh gancang bae cece teh ka dieu bilih nya eta kajantenan kitu upami leres yakin ayi teh katipu cece percanten ka anu masihan wartos cek Bu Wiwi mani muncereng keur mah nya Bu Wiwi teh gede ambek sarta nyaaheun pisan kaneng jejeh mah dianggap nate putra ku anjeun percanten margi kabuktosanana saomong-omongna teh anu ngawartoskeun ka cece jawab Ibu Esi bari derek-dek ngadongengkeun anu atos kajadian. Barang tamat ngadongengna Bu Wiwi mani gogodeg anjeunna mah teu percaya jejeh ngalakukeun kitu katambah tetela pisan silenyai geus ngabohong atuh pok anjeunna nyaur bari neuteub karakana ayeuna yakin pisan sanes abdi nu katipu teh tapi cece sareng akang anu atos janten korban teh kaasut ku dua jalma anu atos sidik jahat eta teh ce tapi masih dipercaya da kanggo diri abdi mah tibatan jeung daek nampak upamanya teh mah jejeh ka dieu tanpa kawin tapi henteu ngabejaan memeh kawina ka abdi ku abdi mah rek diusir moal daek narima sabab geus kuat ku janji antara abdi jeung akang lamun rek ngawinkeun jejeh biayana urang urus ku akang sareng sim abdi numawi abdi mah heran ku kejadian kitu teh bet cece sareng akang mamani atah sasar pisan kawas lain urang kota kuno kitu geus kaasut tapi katega eta ka anak ludeung neunggel jeung nyarekan eta teh awon kacida ce alusna parios heula bisi kaduhung engkena sareng anu sayaktosna neng jejeh aya di dieu teh istu budak matak lucu teu aya cawadeunana eukeur mamanehna teh lungguh kakolot manis sumujud istu ning pikabitaeun hade ucap hade tata amis budi narik ati tetela istri sajati picontoeun sarerea malah kadieuna oge manehna mangan sorangan teu bareng jeung lalaki be ambe bararaid teuing pikeun diri neng jejeh mah kudu ngajalankeun kitu dilarang ku agama sigana pikeun jejeh mah kajieun paeh batan daek ngalakukeun nu kitu nu teu puguh mah cenah eta datang bareng jeung hiji lalaki teh keun bae da biasana manusia mah kudu campur lamun urangna curiga pek pariksa masing apik ulah jojo ngambek jojo ambek bae sapedah ngadenge beja laku anak urang goreng katambah datangna barang jeung hiji lalaki teh padahal mah boal teuing eta lalaki teh nu barang teh ngabela anak urang teu perlu loba pikiran naha anak anu jegud naha anak anu miskin nu penting mah kudu nyaho jiwa eta lalaki teh rek ngaruksak anak urang atawa arek nulungan ngarah urang ulah salah dina ngahukum ngaganjar ulah nu haat dihukum anu deleka diganjar engkena urang kaduhung sabab najan kumaha ge lamun urang atah sasar engke malindes teu dilahir kerasna dijamin akhir mah tangtu aya balitunganana komo jeung ngusir ka anak nafsu cece jeung akang teh teu aya pisan dasarna arek goreng arek hade oge ari kolot mah tong kitu atuh sing asak sasar ulah atah pisan jejehan teh ulah sok kejot borosot komo deui lamun nya anak ngalakukeun goreng anggur pek geura kawinkeun lain ieu mah diusir lamun urang arek tegas kudu memeh kajadian ngarah anak teh kajaga
Ari tegas sanggeus ruksak mah eta urang teh binasa, anu borok dirorojok, anu palid disimbeuhan, anu labuh dikusrukeun, taya rasa parasaan. Komo deui lamun anak ari pek teu boga dosa terus bae kagok asong pikeun neuteupeun dirina, dabongan kolot geus ngusir terus cicing di lalaki, eta mah leuwih bahaya. Tapi nu salahna kolot lain kasalahan anak. Ku jalaran eta pisan ari ceuk emutan abdi mah enjing mah susulan bae teangan tempatna jejeh teh ulah terus luluasan, geura sambat sarta tanya kumaha nu sabenerna teh. Lamun perlu mah riungkeun sangkan ulah silih sangka, komo jalan kagorengan mah. Cek Bu Wiwi hari teh bari neuteup karakana. Ari Bu Esih mani olohok diseuk-seukan ku rayina teh. Katambah nyariosna teh mani gancang lancar pisan, kawas kacang ninggang kajang marakpek tapi balener karasana asa nancem. Pikir Bu Esih kagetrik karasana peureus pisan, atuh sajongjongan jempe Bu Esih teh olohok bae. Tapi ari lila-lila kapaksa bae nembalan sorakna teh dumareuda lantaran rumasa salah enggeus rusuh teuing nafsu kakara ayeuna bae yen karasanya salah. Ayi cece teh rumaos amarah teh kalepasan, tadi nama asa kaunghak ku polah anak sorangan. Nu daek dihina batur tapi ari ayeuna mah ku cece teh kaharti pisan. Oreng kalakuan cece sareng kalakuan akangna teh tetela atah sasarna kawas lain kolot bae. Cece karasa ngarasa kaduhung keun enjing mah arek wangsul bae ngawartosan ka akangna. Yen eta beja teh bener teu bener ngan ukur pitenah wungkul. Di jalma anu deleka arek ngagebruheuskeun urang sangkan bisa buru-buru neng jejeh kapanggih deui. Bisi teu nemu bahaya lamun heug tepi ka kitu meureun urang nu nyerina. Nanging panuhun cece masa kalian bae ayi enjing teh kedah ka Bandung arah raka percanteneun sareng tangtos janten regreg. Badanten tilu jalmi mah benten deui sareng duaan, sasiereun sabeunyereun pada gaduh pangalaman kanggo pieunteugeun urang. Jawab Ibu Esih harita teh dumareuda. Bu Wiwi gelenyu imut anjeuna semu gumbira rakana nyarios kitu atuh pok harita ngawaler siga nu panuju pisan. Tah pamundut cece anu bieu abdi kedah ngiring bae ku abdi katampi pisan. Manawi aya umur mah abdi henteu kaabotan, keur mah abdi teh sono kapun lanceuk. Oyong tepang kari-kari bet diajak. Atuh abdi teh atoh pisan bet asa ditonjok congcot ka urugan menyan putih. Sumangga dinten enjing mah urang sareng bae ka Bandung. Namung pasti siang bae margi abdi aya keneh lereskeunun anu perlu saberesna nembe mios arah abdi teu honcewang dina ngantunkeunana teh. Ceuk Bu Wiwi hari teh bari imut ngagelenyu tina bakating ku atoh. Kacaturkeun isukna deui kira-kira pabeubeurang Bu Esih sareng Bu Wiwi tos mios ka stasiun ngagaleuh karcis ka Bandung. Barang kareta geus datang terus anjeunna naraek sarta milih tempat diuk anu masih keneh kosong. Saenggeus manggih ge caralik semu genah tumanina. Teulila kareta maju gancangna kaliwat saking di hal teu alit teu liren ngadurugdug siga rusuh. Kawas hayang geura datang sora hatongna ditabeuh kuik deui
atuh nu tarumpakna nikmat katebak ku angin tarik henteu panas teu hareudang angin karasana tiis atuh loba nu nundutan. Jauh moal burung cunduk anggang moal burung datang. Harita ibu Neng Jejeh atos tarurun di Bandung. Teras anjeuna keluar ngilu pasasedek bae kawas hayang buru-buru manehna datang ka imah. Da barang geus di luar gancang bae nawar delman sanggeus jadi rebut tawar celak anjeuna kana delman. Barang dugi ka bumi nareg delman teh dieureunkeun jut ranjeuna teh turun sarta terus gura-giru lebet ka jero bumi na mung hanjakal rakana harita nuju teu aya alusna anjeuna oge kagungan konci serep nu mawi tiasa kalebet. Ayi akangna teh nuju suwung geuning cek Bu Esi hari teh bari gek diuk. Moal angkat ka Jakarta mah ceu jawab Bu Wiwi hari teh bari neuteub. Henteu ari ka Jakarta mah margi ayeuna mah waktosna aya di Bandung kapan sawios atuh ceu teu aya ayeuna mah dangke oge moal burung sumping ari aya di dieu mah nya tadina mah hayang buru-buru ngadongeng ceu teh tapi keun bae engke bae ari tos sumping. Cek ibu Neng Jejeh bari terus ka dapur sasayagian anu diperlukeun kanggo nyuguhan saderekna. Kinten-kinten bada asar ibu Neng Jejeh dipengker nuju ngobrol jeung rayina pecenghua rama Neng Jejeh harita teh nembe sumping. Atuh anjeunna heraneun barang ret muka panto teh sabab panto geus buka. Harita henteu dikunci. Boa ibu na geus datang ieu teh cek geureuntess hatena rama Neng Jejeh bari terus asup ka jero. Karewargi mitra kaum dangu sadayana urang rehat heula sakedapnya. Aturan wilujeng wayah kieu ka sadayana mitra kaum dangu anu masih keneh manco dina channel Dongeng Mang Aa. Khususna dina ngadangukeun dongeng Neng Jejeh ieu nya dina seri anu ka-18. Pamugi sakali deui ieu dongeng katampi kalayan kabingahan ondek oge janten landong pangboberah kana manah kanggo urang sadayana. Oge dina danget ayeuna sadayana anu mikalandep kana dongeng Sunda nuju aya dina kaayaan sehat walafiat. Nuju sehat lahir tumekaning batin nuju aya dina ginanjar kawilujengan amin ya Allah ya rabbal alamin. Aturan wilujeng wayah kieu ka mitra kaum dangu sadayana nu aya di Kabupaten Bandung, nu aya di Kabupaten Garut, di aya di Tasik, di Banjar, oge di Ciamis sareng Pangandarannya. Wilujeng wayah kieu wilujeng ngadangukeun bae. Oge nu aya di Bandung Barat ya di Cililin. Teh Deti kumaha Daramang Teh Deti di Gunung Halu. Oge di Cipongkor sadayananya Cihampelas anu aya di Padalarang oge di daerah Parongpong di daerah Lembang sadayana kumaha Daramang oge urang Subang ya urang Subang urang Karawang urang Sumedang sadayananya Pak Tajudin Pijit kumaha Daramang Pak Tajudin Pijit di Sumedang ya. Oge ka urang Bekasi ka urang Bintara di Tangerang oge ka urang Banten sadaya urang Jakarta nya urang Serang urang mana deui Banten teh sok hilapnya oge ka urang Majalengka ya kumaha Daramang ka urang Majalengka ka urang Kuningan oge aturan wilujeng ngadangukeun atuh nu sanesna mah dikumkeun bae ka sadayana mitra kaum dangu sadayana nu masih keneh manco masih keneh ngadepong ya ngadangukeun dongengnya
minangka ieu dongeng teh salah sawius tarekah kanggo ngamumule basa Sunda. Teu aya deui nu tiasa ngamumule bade saha deui nu tiasa ngamumule basa Sunda lintang ti urang Sunda sadayana. Jadi dongeng Sunda teh salah sawios tarekah kanggo urang sadayana kanggo ngamumule basa indung urang basa Sunda. Kitu nya sasiereun sabeunyereun urang sami-sami ngiring ngamumule kana basa Sunda ku ngadongeng gitu nya. Ku ngadongeng, ku ngadangukeun dongeng, oge ieu dongeng teh janten wadah kanggo silaturahmi, kanggo nalikeun, kanggo nyangreudkeun tali mimitran di antawis urang sinareng urang. Supados teu nyangkolong ting kana waktos mangga urang teraskeun bae ieu dongengna. Kinten-kinten bada asar ibu Neng Jejeh dipengker nuju ngobrol jeung rayina. Pecenghua Ramaneng Jejeh harita teh nembe sumping. Atuh anjeunna teh heraneun barang rek muka panto teh sabab panto geus muka harita teu dikunci. Barang geus aya di jero tetela sangkaanana harita teh bener pisan. Istrina aya dipengker keur ngobrol jeung saderekna atuh gancang disampeurkeun bari pok anjeunna teh nanya, "Har, geuning aya wiwi. Wayah kumaha ti ditu teh wi?" Ceuk Juragan Sudira bari nyampeurkeun, "Enjing-enjing ti ditu mah Kang. Kumaha damang?" Ceuk Bu Wiwi bari cong munjungan. Sanggeus dariuk merenah pok Bu Wiwi ngomong deui bari neuteub saderekna. "Nu mawi abdi teh reuwas puguh Kang kasumpingan ku ceuceu teh. Nu mawi teras bae abdi teh ngiring ka dieu." "Nyaeta dititah ku akang ceuceuna teh ka ditu teh. Kumaha cenah laporanana Bu?" Jawab Juragan Sudira bari terus neuteub harita teh ka istrina. "Nu mawi wiwi teh dibantun bae ku abdi teh ngarah jelas dina nerangkeunana apana." Ceuk istrina Juragan Sudira bari ngareret harita teh ka Bu Wiwi. "Kumaha cenah Wiwi?" Ceuk Juragan Sudira hayangeun geura nyaho meureun laporan tinu jadi adina. "Ah, teu aya laporkeuneun Kang. Ngan sakieu bae laporan ti abdi mah kahiji Neng Jejeh teh dongkap ka ditu nyalira. Lamina 3 dinten 3 wengi, kadua teleres ka dituna sareng lalaki. Malah teu bau nyaritakeun lalaki. Apal eta mah abdi teh tanggung jawab." Jawab Bu Wiwi bari neuteub karakana. "Tapi barang main datang ka dieu mah barang pisan jeung lalaki anu dicaritakeun ku si leunyaay. Jadi tetela eta lalaki teh babarengan ti ditu keneh meureun. Anu matak akang jeung ceuceuna teh percaya pisan sabab katindih ku kari-kari aya beja aya bukti." Ceuk Juragan Sudira bari neuteub ka saderekna. "Lepak eta teh Kang, ceuk abdi mah. Margi upami aya beja ku urang kudu disasar. Najan aya bukti ku urang kudu diuji. Ulah aya beja jol percaya, neuleuh bukti jol yakin. Kumaha upami abdi mendak kuningan teras diwartoskeun ka akang emas bade percaya. Da aya wartosna aya buktina. Tah upami akang percanten hartosna akang teh katipu. Margi upami diical heg ku batur diuji, kakara akang uninga jen eta teh sanes emas. Tah didinya pasti akang teh kaduhung sarta ambek kanu enggeus ngabobodo."
Kang sing percanten ka abdi sareng ka Neng Jejeh. Abdi sareng Neng Jejeh teh teu papisah sanaos sajam oge. Abdi teu kalengitan ku manehna kajabi waktos ka Bandung sareng ka Bandungna oge dipiwarang ku abdi deui. Sanaos kahoyong anjeunanana. Tah ku jalaran eta janten teu aya kasempetan kanggo anjeunna upami teh mah aya rencana babarengan jeung lalaki. Janten tetela eta mah Kang. Upami teh mah kaparengan sasarengan sareng pameget ka Bandung. Anu papanggih di jalan, kumaha kinten-kintenna Neng Jejeh atos kenaleun sareng eta pameget teh. Ceuk Wiwi bari melong harita teh karakaana. Uguh bae wawuheun mah malah aya tapak sareng akang teh. Dina pasal maledog ka akang anu tadina mah rek maledog ka sileunyai. Jawab Juragan Sudira rada ngahuleng sarta derek-dek ngadongengkeun pangalaman waktu harita. Komo kitu atuh beuki tetela. Ayeuna mah beuki tetela bae Kang. Ye Neng Jejeh teh sajeroning di perjalanan balik ti Purwakarta teh papanggih jeung Jang Wahyu sigana mah. Terus balikna babarengan sabab diganggu ku sileunyai sareng baturna. Lantaran sileunyai teh sirik atawa ambek terus datangna miheulaan sarta ngasut ka akang. Tapi sileunyai nyarioskeun aya Neng Jejeh di Purwakarta deui. Terang ti mana manehna aya Jejeh di ditu. Sing emot atuh Kang, sileunyai teh geus goreng sareng urang. Geus ceda manehna teh katambah-tambah euleuh. Waktosna kabujeng Seep mitra kaum dangu sadayana cag urang tunda heula. Ieu dongeng Neng Jejeh dina seri anu ka-18 insyaallah. Dina seri anu salajengna ieu dongeng urang teraskeun deui. Sakitu nu tiasa kapiatur dina dinten ayeuna hapunten anu kasuhun wilujeng kantun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.